Seberang diwai, tipeting ka berang. Karasa pisan. Marni! Marni! Kah? Aya naon, Abah? Kadieulanan sakeudeung. Abah boga picaritaeun. Iya mah. Aya naon atuh, Bah? Enjing-enjing tos ribut picarioseun. Lain. Lah. Abah teu loba kabingung. Ayeuna teh geus tanggal 12 nya. Mangkaning urang teh masih keneh boga hutang deuleu. Kasaha? Ka juragan Raden Kepo. Ari geus sametan naon deui atuh Abah? Marukanan teh kumaha? Pangabutuh kolot mah ieu, moal burung teu eueuh pasti we aya bae. Nyari parantos teh naon deui atuh? Ah, kapan mangkukna teh? Abah teh hayang meuli bako. Parab hayam geus beak. Nya kapaksa we Abah teh uclak eclok. Kabeneran dibere bongbolongan ku juragan Raden Kepo. Mangganing sabaraha Abah? Anu ti heula geus aya meureun kana 30.000 mah. Anu kamari nginjem teh 4.000 perak. Abah masuk nyiar-nyiar pikiraneun. Padahal mah atuh Bah, butuh sakitu mah ka abdi we nyarita. Ari maneh boga duit ti mana? Atuh kumaha we abdi marek ngababu-ngababu cek paribasa. Alah. Panyakit beuki nyedek. Mangkani ngan saukur 30 deui waktuna, Marni. Sabeu satu balah make dianggo salempang sagala rupa. Teu kedah jago di salempang, teu make jadi hariwang. Eta mah kumaha abdi we engke ka ditu nama? Da Abah teh kolot maneh atuh santeuna we. Ari kieu-kieu teuing masok tungtungna teh jadi bingung. Punten. Punten. Basik. Basik. Itu hayam tuh. Ngoreh kana itu tuh sawah batur. Atukeun bae nah ka sawah mana hapira kurah kore. Saha di luar. Kore ngas naib. Aduh ampun. Cik mari ka ditu kebahkeun. Hayam urang mah teu meunang we ngalantok ka sawah ge. Nyada meureun macokan pare Abah. Kitu teh mah meureunan. Masih. Buru tuh juragan Raden Kepo ngamak tuh. Aduh, sok buru atuh Marni. Syah! Syah! Hih! Bisa ku aing dipancing. Karek sakitu geus narojol tuh anakna. Nyimarni, Nyimarni. Juragan. Kumaha Bapak Damang? Sae, aing puguh ayeuna teh kaleresa nuju kakeunaan ku panyawat. Panyawat naon? Duh, karamu Bapak mah kitu wae panyawat teh geuningan teu gohgoy. Irungna ngucur wae. Boson. Andari boson mamung sakali-kalieun. Alah, ari cek akang mah. Naha, aneh nyebut akang. Dari abdi mah tebitan ka langit geura nyebat akang mah. Sebutkeun akang, tong make nyebut juragan-juragan. Tapi kapan sanes mah? Keun bae batur mah. Tapi pikeun Marni sorangan, teu berlaku juragan, teu berlaku aden. Sebut akang kitu. Aduh. Marni. Kah. Kajero yuk. Ayo orang kajero heula. Ngopi nanaon teh mengpeng isu kene. Sabios juragan. Eta geus nyebut juragan di juragan deui. Akang cek akang ngetita tadi. Akang, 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 akang. Aku udah rawasan masa teu pantes kena nyebut akang mah. Panteskeun. Juragan. Ah! Akang! Akang! Tah, pan ngeunah kana ceulina oge. Marni, ayo urang ka jero heula. Aeh, aeh.
Tapi mah badai ngegebahkan hayam itu ngacak sawah. Hah, ken bae, sawah-sawah akang. Nah, sana teh, di piara-piaraku akang, kentong make jadi urusan naon. Moal, kene antep, sina sebeuheun anggur mah, sina gede telihna. Moal, juragan. Eh, kumaha, tara benang dibawa dianan kunu jadi kolot. Marni, Marni, awak jangkung letik, beungeut. Ah, ngadaun seureuh teh bener. Hayu, ka jero yuk. Ah, tangki pananganana tuh. Oh, ulah. Tangki pananganana. Nah, kunaon? Sian katinggal kunu sanes. Oh, Marni teh geus boga bogoh. Marni teh geus boga layan. Sanes ku kitu atuh di juragan isin mangkaning batur mah nembe arangkat ka sawah. Ari juragan parantos capak cipikil. Keun bae naha? Sakabeh anu aya di daerah ieu akang anu kawasa. Akang anu bogana. Nah, asana teh keun we batur-batur urang-urang. Ah, tangki atuh. Tangki juragan aduh isin atuh. Make isin-isin sagala rupa. Hayu. Hayu. Marni. Juragan aku teh sangki bikin kanyana ka dia sagala rupi. Cici. Haiteun teh. Keun bae. Abah bisi ngantosan atuh da juragan. Tong nyebut juragan. Akang, akang, akang. Ah. Tebih tanah ka langit. Eueuh. Tong make nyebutkeun tebih tanah ka langit. Yeuh. Ah. Tong kikiran atuh. Tunggu kihan juragan, aduh isin. Mana ting pami ka penak kunu sanes pami teh bae ting disangka jalmi naon, disangka istri naon. Ah! Ayo! Ah! Juragan! Ah! Cicing, da teu naon. Ah! Juragan, abdi bade lumpat ya, atawa abdi bade ngajarowok. Heg. Sok sing tarik ka dinya ngajarowok. Ah! Ah! Jembe, kunaon? Yeuh, Marni. Kudu nyaho sorangan atuh. Kudu nalipak maneh. Bapak anjeun teh geus pinjem duit. Tah ka juragan Raden Kepoh teh ka kuring pisan. Ari ayeuna atuh itung-itung wulan tambah we. Nah, asana teh. Ah. Abdi teh hayang dicacampah. Abdi teh hayang dihina ku pangkat juragan. Lucunya maneh. Yeuh. Marni. Cek akang matibatan nolak ieu. Yuk, mumpung isu kene, haneut gera. Ah, tong kieu juga kan. Ya panahanana atuh tong cepat cipi. Ah. Ya. Ya kan. Cicing, teu nanaon meunang pan saeutik mah. Kenging. Kumargi urang mah masih kene tepi. Saya patula patalina naon. Keun bae. Keun bae masih ngeuh patula patalina naon oge. Yeuh, nu penting mah urang senang, akang senang, nyai oge senang. Yuk, hayu gelis, hayu sayang. Itu kamar pintu terbuka keur urang duaan. Kabeh anu geus kabeunangan ku juragan Kepo, aduh muji atuh. Ewa pikeun abdi mah teu aya. Ya. Ya Allah. Kamana ite budak teh cenah? Marni. Marni. Ah, itu abah nyauran. Cicing. Ah, abah nyauran. Bade dilesotkan moal. Abah mi moal abdi bade ngajarawok deui. Yuk. Sakeudeung we. Yuk. Ayo. Ya, Alim. Marni. Marni. Yang Sen. Teu ningali aya budak abah kadinya. Maam tadi mah aya bah kadinya tah.
kemana? Tadi mah kalah, tadi mah kan neangan iya cenah hayam tadi teh. Pedah macokan iya cenah pare. Aduh. Pasutkan. Cicing Marni. Akang deuh. Cicing. Ku akang urang usapan heula bitisna nya. Tapi kan juragan. Ceritakan ke Abah. Tang teringan. Tang teringan. Aku naon gelis. Aku naon. Juragan. Juragan. Juragan kepo. Ya aku naon juragan kepo teh aku naon. Gara-gara Abah gaduh sambetan. Nagi Abah. Abah. Alah. Nah, kapan Abah boga hutang na oge? Hidup pan boga hutang. Mana ini juragan kepo na mana? Ibu Mina, Abah. Sawios. Sabios dong di jorok, Abah. Oboan sia kepo. Rasakeun. Isuk jaga ninggeto ku aing dibales. Asal hutang geus punah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geningan juragan. Dewe kaya perlu. Aya priyogi naon juragan? Nah, make nyebutkeun aya priyogi naon? Si laing asik. Rumasan teu boga hutang ka dewek. Laras. Laras rumaos. Nanging ulah waka ayeuna tu juragan. Abi teu acan gaduh hutang. Bisa si lain erek mungkir, bisa si lain erek naon ngarana teh minta waktu. Tapi kamana Marmi? Nuju di pengker juragan. Sinaka dia. Duh, atuh dasar laresna mah pun anak teh parantos hadean sareng Cep Dadang. Allah, si Dadang anak tukang comro. Hah? Aduh, lebar atuh ki asik. Maning ge bikeun ka saya. Yeuh. Juragan Aden Kepo anu ngawasa daerah ieu. Piraku moal teh dibikeun? Duh, ka atuh ari Abah mah satuju we. Piraku atuh model Marni nepikeun kita satuju. Mana ayeuna budakna mana?
Mar, Marni. Kah? Ayah naon abah? Kak desa kredeng. Ini ngai juragan. Mar, emut keneh ke akang? Ay. Laras emut kene. Ye, Mar. Bieu teh abah teh geus nyarita ka akang. Cenah Marni terik dibikeun ka akang. Kumaha kira-kira na? Tira korek mung deui wae mah. Kapan geus sidik? Marni teh ayeuna mah geus dibikeun ku bapa Marni, tapi cicing heula basik, cicing lawak ngomong urusan kuring jeung Marni. Cicing. Laras abah, ari abah sok saraosna. Abah mah teu mikeun, henteu abah mah. Kumaha basik nyarita teh? Kumaha? Laras juragan, sumun gitu, hutang bari dibayar. Nya kudu ari dibayar mah, tapi ayeuna mah ceuk kuring keun bae. Teu kudu make dibayar, hutang lunas. Asal atuda pun anak teh parantos hadean juragan. Geus sabara bulan hadeanana. Karugianana dibayar ku kuring. Dibayar, jangan salah kiasi. Dibayar ku kuring. Sabara karugianana? Sanes ku karugelan kitu nun kumargi parantos lami we kitu papa hade. Marni? Kah? Di dia jeung akang calikna? Alim sok rarate. Nah, akang teh nanggap naon? Dianggap merang pare? Sanes ku kitu juragan. Iya, abdi mah watos kapun bapak. Nya lamun karunya kakolot, dengekeun Marni. Ayeuna hutang pihutang ti mimiti nginjem 30.000 nepikeun kamari nginjem keur meuli bako dilunaskeun dipunahkeun. Ngarti? Tapi da alah ki asik salah. Make nyebut tapi masalah. Leres nanging da. Alah komo make jeung nanging. Eueuh nanging eueuh. Jadi Mar. Iya, Abah. Nya abah teh berat-berat ogerek dibikeun we Mar. Ku sabab heudeut teu boga duit, ayeuna mah tu duit di mana abah teh? Benar Mar, kadenge bieu. Abah rido. Nya kapaksa we kudu ngaridokeun maneh. Abah rela. Abah kapaksa kudu ngarelakeun maneh. Ari Kang Dadang rek dikamanakeun abah? Abah ge bingung ku ngaran Dadang teh. Tapi dari geus kieu kajadianna mah kumaha Marni? Masik. Pokok mana mah lamun boga minantu ka juragan Raden Kepoh moal burung teu senang, moal burung teu bungah. Baasik hayang usaha naon? Erek muka heleran, erek meulian sawah atawa erek naon? Prak geura ceritakeun. Marni, punten juragan. Abdi bade nyarios we lah sareng pun anak. Heg. Sok mar ka ditu lamar. Naon bah? Marni, cek abah mah geus we tarima lah keun bae. Soal Dadang mah gampang kumaha abah we nyaritana. Tapi bah, Kang Dadang teh sakitu bageurna kapan ka abi teh? Alah, ulang bobodo we. Bejakeun we Marni geus teu sukaeun kitu. Tapi sakumaha henteu nyerina meureun hate lalaki, bah? Geus tong jadi urusan. Cenah manehna erek. Kumaha pasik, lami-lami teuing eta tuh ngobrol teh? Engel atuh ye kuring geus teu kuat ye ku sono ye, aduh. Sakedap juragan. Jadi ayeuna mah geus we. Marni teh kudu daek. Keun bae kumaha engke we ka ditu na mah. Nu penting Marni bisa ngajodo ka juragan Kepo. Abah rek dipangmeulikeun heleran. Abah rek ditah melian sawah. Leuh, aing mah geus teu kabayang. Teu nanaon? Ari pikeun abdi mah teu nanaon, bah. Asal leres-leres abah rido. Rido keun bae. Beres. Parantos juragan.
Abah teh milu bunga. Lamun teh mana bete nanya Marni na ceng teh daek atau henteu. Ari jawaban anak keresahan. Ayaku beres. Mar. Kah? Ngon cerang ayah namanya Marni. Kadeh gerak, kadeh. Ayah nama Marni teh geus jadi pipa majikanin akang. Nya. Tekudu salempang. Tekudu hariwang. Tekudu ningnang. Marni bakal senang. Atuh anu jadi bapak oge Pak Asik bakal senang. Sanes juragan, senang teh senang naon? Senang. Abah rek meuli sawah, leres. Abah rek meuli heleran, leres. Dipang meulikeun ku ngaran juragan Aden Kepo, ngerti? Hayang sabar ayeuna hayang dibere duit. Ah, ari abah masalahkeun meuli bako we. Alah, meuli bako mah tuh cetek, bah. Sok ayeuna hayang naon? Marni. Kah? Calik nadi sareng akang ya. Aduh. Lah caket teuing atuh isin. Ah, geus eueuh isin ayeuna mah. Isina kapan kamari geus paeh dipacok oray. Tenang we jeung akang. Nya. Tapa ngambung meuni mancung. Eta pipi meuni hade kitu. Tong ngiwit. Geus teu kuat ku sono akang teh. Aduh. Lamun cacak-cacak di imah sorangan, geus buru-buru we dibawa ka kamar. Pada naon? Nyarek naon, rek main pangal naon geus di kamar mah. Yay. Meni teu onye. Mar. Marni. Tetep anon akang tetep. Tetep. Aduh. Ieu kana hate meni. Nud. Cenah kana hate akang. Juragan mah. Tong nyebut juragan tidak tadi ge. Akang meni geus atel ieu ceuli nyebut ngadenge juragan. Akang. Mun akang mah meni kitu. Pan genah kana ceulina ge. Tong elek ketek atuh isin itu aya apa? Ayo ah, urang buru-buru ka ditu yuk. Hayu. Masih. Kesa kedap juragan, yeun ujung adamel heula cai. Alah, tong ngariweukeun. Keun bae juragan mah tarang nginum cai. Geus wae na mah geus kudu loba omong, Mbak Asik. Ayeuna Marni kukuring rek dibawa balanja ka kota. Erek dibawa ngador ka kota naon anu dipikah hayangna kukuring rek dipangmeulikeun, Mbak Asik. Aduh, sami nuhun we atuh Aden ari kitu mah. Tah, kapan ayeuna mah senang? Janten abdi teh gaduh sametan. Wah geus teu boga hutang, ayeuna mah lunas. Lunas ayeuna mah. Duit urut bako pek mere. Duit nginjem 30.000 pek mere. Geus tong jadi pikiran ayeuna mah. Pokona Marni erek dibawa ku kuring, erek dibawa kuriling ka kota. Ari kuriling teh nya muter-muter kota. Bisi Marni hayang barang beuli, hayang meuli baju. Hayang meuli pakaian anu aralus, anu harurung herang. Selop anu harga 30-40 ribu, enak rek dipangbalikeun ku kuring. Saja bati eta, kuring idinan ye. Idinan kumah juragan? Erek dibawa, erek diajak. Mar, ayo. Bari diajak naon juragan? Erek diajak main yuk. Tenis. Ayo Mar. Abah. Jung, ku abah didoakeun. Sing salamet, sing tinemu bagja. Ulah aya bancang pakebuh itu kalayan ieu. Thank you.
Marni. Kah? Aya nama Marni teh geus gemleng milik Akang. Ya. Nah Marni rek init teh bae ninggalkeun Akang. Basa tangan makapan lompat geningan nyebutkeun abah-abahan. Aya nama moal paling nyebat Akang-akangan. Bener kudu kitu. Sing karunya kakolot pokona nama Marni. Duit 30.000 teh kapan lain saeutik aya nama ku Akang geus dilukbarkeun. Geus teh jadi pikiran kapan aya nama. Yuk, ayo. Kamana? Nikitu, abi mah yang nikah heula. Waduh, gampang nikah mah. Teu aya, pokona asal geus disaksian ku Pangulu ajeng ku Bapa Naib. Resmi, abi kersa ka ditutu. Pintu terbuka, mangga bari di mana-mana oge. Nyaan Marni. Ah, Marni. Juragan. Tong nyebut juragan. Akang. Laras Akang. Hayu atuh. Ka mana? Hayu. Ka mana? Cuaca itu kena ping-ping, tinggal minyak gara renek. Kat kesono, bakatku moho. Atau danyaan, ningali awak sakit gamulang na, ningali bitis nepikin kak kolenyai, kolenyai, ser, ser, nud, nud, nud. Tadi poho. Cina tadi rek ngajak jalan-jalan, puter-puter kota. Oh iya, poho. Ya tuh, ayo. Rek ada tahu, rek kena mobil, rek kena motor. Aduh. Cik, atuh rek jadi urang imah mah pang mama wakin cai ka dia. Kehilap sekedapnya. Alah. Pamajikan gelis. Awakna donto, bitisna meni, eh, suka nama ayah we. Lamun tika tinggali di tukang, ah, geus lep dur lah. Hebat tuh sama pokok nama. Ya, cai. Aloh, meni tangga iki atau bakian atau mar? Hari atas dimana bakina? Itu, tukangan lomari. Hilap kena sakali malah ke gampi lari perantos ngedua kalian mah. Seger. Aduh. Nikmatnya an.
Tambah deui. Ayo make coklat sakali mah atuh. Mending ngalaki kitu, halabhab. Ari di Bandung malin halabhab. Halabhab. Ya, ayo, ari kamu motor? Mungkin karena motor lah, ya. Ini karena motor, atuh. Nyekelan sing page. Ingat sama zaman akang, baheula. Kumaha kitu? Baheula, zaman sok beboncengan. Ngehajapan. Saku teri bolongan. Ari maksada? Sukeun leungeun nyekelan sing pageuh. Pokona mah beres sagala rupana oge atuh. Ayo. Tinggal Imar, tinggal itu. Waduh, hebatnya. Tinggal lampu meniharerang gitu. Di mana? Itu tinggal itu tuh, di tengah jalan. Ini kararoneng kianya, Kang, ya? Toknya kelanan simpaga tuh. Nah, gitu. Ada itu naon, Kang, anu luhur. Nah, itu teh gedung, itu teh. Hotel. Ada itu nu paling ditu, gening anu jajarawakan. Lain jajarawakan, udah gang kaset. Ayo, kemana dia enak? Pokoknya mah jalan-jalan, weh. Nyanyar separi di kota. Sok ceritakan, hayang naon kari nuduhkan. Itu tuh, tudina kaca, geningan di jeroan kaca. Eta lase tenuk itu teh. Tah eta di jeroan eta. Aya selop tuh, celop jangkung. Aduh, palai. Sok, taroskan sebarapa ngasna. Ah, pake kudu nanyakan, ku makang we duit-duit ya, Kang. Tikan. Nah, sok, naon deui. Duh, Kang itu tinggal di angguan misalnya kayak gitu. Hayang Angwan, sok pokona mah asal nyarita ku akang moal burung teh di tedunan. Itu henteu. Sok naon deui? Ditabeng ku akang mah asal. Asal naon? Engke uih ti dieu. Pokona mah mumpung eueuh si Karsi. Anu juga mana kitu pembantu akang teh? Keur balik heula, dua poe. Yah. Mani janten kesempatan. Tuh tinggal itu tuhnya, itu bioskop tuh. Tuh, geningan tuhnya. Tuh, aduh, rame film lagi segala mah. Rek lalaju heula. Ya, tara tuman lalaju abi mah. Ari ge sok ka mana wae. Ka sawah. Sok atuh terus ka mana deui? Bisi hayang naon tuh lukeun meungpeung ayeuna di dieu kota. Aduh, kumaha marni mah. Ya, sok imut ka abah abi mah. Cik mang menggalihkeun bakiak. Eueuh, di dieu mah bakiak. Urang meuli sendalnya. Bakiak, gak abah matara ngosun dal bakiak. Peranti katajuk. Gampang gitu mah. Ayo. Nyekalana sing pagi bisa labuh. Matak ge. Nyekalana sing pagi. Dup. Kia. Tah, gitu kan pagi, mal hariwang labuh. Aduh, tinggal itu. Tuh, itu teneon tuh, tuh. Itu lampu. Nya, sok sing pagi. Jadi anak geus dibawa kunu jadi salakina bari jeung can dikawin ge. Genah rarasaan teh hutang punah. Kadangkala eta cenah anak dibawa jig deh teuing. Olot mangan saukur ngaduakeun, mudah-mudahan sing salamet, sing dibere rejeki gede, tohaga ngalah bisa nulung ka kolot. Model ayeuna kapan geus bisa tamulang tamba seutik-eutikeun.
ngalukbarkeun hutang pihutang sorangan. Beres pisan rasan teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rampe sok kajero surungkeun we pantun ada tidak ditulakan. Wah, geuning Cep Dadang. Laras bah, damang. Cageur ari awak mah ngan hate abah teh rada teu merean ieu teh. Kunaon bah, panyawa teh kana manah wae abah mah. Duka teuing di baheula abah mah lah. Ek calik inya Cep Dadang. Kumaha wartosna sepuh-sepuh Daramang salayana? Sae bah. Ge sakedapnya. Kieu geuningan ari eueuh nu ngabaturan teh urang nyenak cai heula sakedap anggur mah. Hayu. Ka mana marni teh? Biasa sok norojol nyampeurkeun. Ah, sok Cep Dadang ari nyangaleut heula saya aya we. Kulub sampe di dieu mah teh aya nu aneh, bajidor we tah. Naon teh bajidor teh, Bah? Nya ngaranna eta teh ngaranna tipung bajidor di dieun kue ku Abah teh disangrai. Nuhun atuh, Bah. Eh, kan ini ditampi. Ditampi, sok. Lumayan, gara. Lah. Tampi atuh, Bah? Oh, mangga. Segar. Ya. Sanes, Cep Dadang. Abah teh, gasik nampi enggal narima. Ku ayana Cep Dadang lurusuhan angkat ka dieu. Aya naon ieu teh? Henteu, Bah. Hoyong ameng, we. Anu kahiji mah satos lami kitu teu patepang sareng kulawarga Abah di dieu. Tami nama Marni. Laras. Kieu ieu teh Cep Dadang. Abah teh prihatin atawa nyeri hate aya. Atau aya. Nah kumaha kitu, Bah? Ari prihatina sasat nama heueuh. Biasa dibaturan kudu jadi anak. Aya nama eueuh. Oh, nah ka mana kitu? Geus aya meureunan 18 poe mah Marni teh dibawa nya ku picarogeunana. Dicana ku picarogeunana. Nya bugu. Ulah kirang-kirang hapuntena we Cep Dadang. Ari ka Abah mah nyaritana teh moal lila cenah. Dupi aya pesan-pesanna naon panginten ka abdi? Eta ge nyarita ka Abah teh pangdugikeun cenah ka Cep Dadang. Yen manehanana teh erek luncat mulang. Luh, luncat mulang? Janten hartosna teh bade ieu bade nikah sareng itu anu nyanakna teh ya. Dupi nu nyanakna saha bae sareng urang mana? Ah. Ari nu mawana mah deukeut di Baledog kaliwat di Ciduhan Labokot. Duh, sarahanya. Cobi balakakeun we Bah, da abi mah moal kuak kieu ari tos kieu kajadianana mah. Juragan Aden Kepo. Ya Allah. Si Kepo. Anu laras nyarius teh, Bah? Abah teh kolot. Piraku mah kerek dianggap budak ololeho. Moal ngomong teu bener Abah mah Cep Dadang. Ku ayeuna kitu Abah teh neda agung cukup lumur jembar hampurana. Ari geus da kieu kajadianana kumaha? Ngan ari atohna Abah teh boga hutang tadina teh. Ari gede mah henteu ngan saukur we. Kusabab ditatagih wae tungtung nama Den Cep Ahmad teh saha Kepo teh nyuhunkeun tanjakan. Ari tanjakanana kumaha cenah Bah? Ari tanjakanana mah menta eta pugu Marni Abah teh bingung. Kusabab geus hadean jeung Cep Dadang anu sakitu lilana. Aduh. Nah tuh Abah teh sarios nyarios aduh gaduh sambetan mah. Ka abdi we nyarios pirak sabaraha Abah teh gaduh sambetan teh. Bikin karela eta. Nyeta tuh Cep Dadang susah ngomong lah. Abah teh nyadi carekan, nyadi teran-teran. Kue tangaran Ujang Aden Kepoh teh. Padahal mah Bah. Nyarios padahal mah ka abdi ti kamari kene. Abdi teh deudeuh nyaah kamarni teh. Nah ayeuna nakal kadi bikin ka jelema kitu buaya. Bingung puga Bah ge. Tapi keun bae da ayeuna mah geus kieu kanyataanana.
Lamun tia mah cep dadang kersangan tosan urutna. Hari abis itu dianggap naon bah. Padahal mah bah tulah gitu. Heuk badami heula kumaha dena. Kapan abdi teh dinten teu oge sasatna mah geus hadean jeung Marni sababaraha lilana bah? Ulah lepat harti ieu, ulah nyarekan ka abah. Lah abah sudah nu salah. Hayo dibikeun ka jelema kitu. Kaos miceun anak hayam we abah mah ka jelema teh. Memang lamun disebutkeun salah abahnya salah abah. Ngan sakali deui ti abah kersangan tosan cep dadang da mualami. Abdi teh rek dianggap naon ku abah teh? Erek dianggap jelema playboy, tukang ngahareukeun awewe. Teu tiasa abdi mah bah. Aduh. Sanajan nya ge pagawean ngan sokur ki abdi mambung, hayang ngajelemakeun ka Marni teh. Mah atuh datos kieu. Salah abah. Ari salahna. Nya na make dibikeun ka jelema kitu, abah gaduh hutang. Nyarita ka abdi. Erek dipangmayarkeun. Pangmayarkeun. Sabaraha hutang abah teh? 34 ribu. Alah, geuning gede. Jadi teu sanggup. Ari sanggup, nya sanggup bah. Dikumaha we carana mah dicicil? Nya eta bah ge tadina mah rek nyicil, ngan keukeuh manehna teh menta si Marni. Nya dibikeun ku abah teh. Aih, aih. Nabah bet janten nyeureun ka abdi. Bohongan we dinya make nyarekan ka abah. Lucu oge abah mah. Nu penting bah ayeuna mah abdi rek ieu we. Lamun engke Marni datang ka dieu, pangbejakeun Dadang ka dieu kitu. Kalayan Marni kudu nepungan ka Dadang. Naon hubunganana? Aih-aih itu abah can ngarti keneh. Abdi teh aya hubungan jeung Marni teh, bah. Dasar kokolot begok. Aih-aih, nambet nyarekan ka abah. Nurus tunyum. Moal dibikeun heula anakna oge. Nah, atuh make kumaha nimikeun ka batur. Mas bah, baik ah. Ayeuna mah Marni teh milik Akang. Ari kapungkur? Lain bah heula mah. Nya, geus wareg sagala rupa dicanak ku Akang ka kota. Wareg. Cekap. Anaya keneh pamundut hiji deui. Naon? Abi hoyong enggal-enggal diuyukeun ka abah. Aih aih. Kumaha? Sok rupa-rupa Marni mah. Yeuh. Kapan ieu teh geus jadi salaki Marni Akang teh? Tapi kan kami nikah. Bener geus tadi kawin. Kapan geus dipasrahkeun ku Bah Asik teh? Sasatna mutlak keur Akang. Aih aih. Abi teh katuju. Abi teh rido. Pokona mah sabang sana ayeuna. Abi hoyong enggal diwangsulkeun. Hoyong enggal diuyikeun ka abah. Karunya abah sorangan cuang cing di imah. Kawas budak. Maka nyebutkan kawas budak. Yeuh, Marni. Di situ nyaho, Akang teh geus nyubadanan bapa maneh. Bah Asik teh ku Akang teh geus disubadanan. Sagala rupana pakeanana duitna nepikeun ka hutang-hutang dilunasan. Tapi kan abdi teh kitu. Tapi kan abdi mah. Abdi mah lain jelema pidunya. Assalamualaikum. Juragan. Juragan. Duh, si Karsi datang tuh. Bukakan 87. Di sini abdi mah acan kenal. Daguan atuh di dieu. Nah, meni ngampleng ti lembur teh Karsi. Aduh, juragan abdi mah meni lieur ti lembur teh. Teu pisan hama warang. Sok buru-buru. Ayeuna aya itu tuh.
Aya juragan istri. Nu mana cing cing ninga cing? Hei, meni asik. Nepangkan juragan. Apa anu jenengan Bikarsih teh? Nepangkan Murni. Leresnya bongken aja nengana nage meni Murni, Marni, sae pisan. Marni Murni jenengan teh. Hari neneh mah Marni, tapi sok bisa lebut Murni. Nepangkan juragan ah. Mudah-mudahan sing betah di desa sarang ibi. Geus lakarsi ka ditu heula tuh. Salinan pakaian kalah kalebut ngobrol. Sanes juragan sono atuh da. Aduh. Yuh. Atuh juragan banyak tos lami ngadudah sakarep teh bakal pageyege. Ganeng, ari nyarita teh kumaha datang-datang geus ribut we. Aduh duka teuing teh daerah resep pisan. Aduh teh juragan. Geus. Jungnya kaditu ke dapur hula sorangan. Baras beres, sadiakeun dahareun. Mangga-mangga juragan ke. Bibi ke kalaresan nyandak peuteuy, nyandak jahat. Lain jahat, jahat meureun. Eta jahat, nyandak sintrong. Atuh kanggo juragan istri aya. Tantong. Naon? Tantong. Tespong meureun. Syukur ari bareng ngarti mah. Adi mana kapungur ge tos ngartos, cenah juragan tos aya hieur-hieur bareh gaduh bojo enga. Bibi mah tos ngarti bae lagi juragan nu matak ayeuna nyayogikeun. Tantong. Dah. Gitu geus tetuk huis. Masih keneh we hayang kana. Hayang wae kenapa katah mah lalaki teh lah mesti geus tetuk huis ge. He, ge kadinya lah mangpeung. Tong hayang seuri jadina teh peperiheun aing. Sajeun menang jodoh. Kang Omod. Tukang puun. Tapi kajen. Nah, anu penting mah aing asal suka, asal senang, asal suka, asal pada. Garti. Buru atuh mah acai teh ka dieu teh. Cenah, tadi nyarios tos aya juragan mah. Eus sadiakeun dina meja makan atuh kadinya ka merek dahar naon teh. Mangga juragan sing ngantong weh lah di dinya naha. Heh, geus sing jongjon. Ini mah dia nyerangkeun ti katebihan. Waas. Ya, eta kuasa teh Gusti. Lagu. Geus tutuk huis. Aya bahan ribut isuk-isuk teh. Ngeunah sagala-galana. Buru Karsi. Kumaha teh teh? Teu kabayang aya. Teh ditong siang kemah. Keun. Bener aing geus nyaho padonganana belah kidul. Maasnya. Juragan aden kepo. Nikah deui ka juragan istri Murni. Murni, Marni. Putrana Bah Asih teh teh. Duh, aing, aing. Hayang seuri. Thank you.
sabara dinten ieu juragan? Kareke 18 poe. Nyanuhun deh, ari bibi mah ngiring sono. Ngiring betah bibi mah. Cok teka bayang, ari nu anyar panganten. Emut zaman bibi baheula, neneng. Ari emutna kumaha? Nah, bibi mah baheula. Malaman pertama teh. Hei! Eta mah duka teuing. Aya nu siga reog. Mimiti, mimiti, cikarase, karase. Karas kumaha handal di matu acana naon. Nikah gitu acan. Oh, tapi kan baik kade eta mah. Juragan kepoh masuk. Cey, pala laur bibi mah. Eta emut bibi zaman baheula, geuning geulitaan. Kapungkur zaman mimiti. Tepung yang manehna. Petingan pertama, aduh, wah ayah eta mah. Geleser leungeunna nyekel. Indung suku. Hari terat. Geleser deui nyekel memuncangan. Naik deui. Kana naon? Kana bibi. Hari bibi waktu hari itu kumaha teh? Hey, bibi mah bareng nyeng-nyeng we. Hey, cek yang demi kikilan. Getek. Nya getek sate di dampaan gitu ku pamaget panamean. Eta mah naek deui. Kana cecekok. Ngageser lalaunan. Naek deui. Kana naon sih? Kana pingsan. Aduh, eta mah duka neneng. 5 jam. Naon 5 jam teh? Ya balas ku kitu we. Geleser deui tina ping-ping teh. Kaliwat ka kuncang. Katulung. Si Bibi mah nyarita teh nu lain-lain. Laras ya mana neng? Eta mah barang mobil bade ngalangkung ka Gunung Sakembaran. Masya Allah, Akbar. Turun deui. Kana naon? Kokan. Tahan duna, neneng matak oge. Ari parantos kitu. Tukang teh bibirkeun kaingat bika ayeuna ge. Eta mah teh paribasa ruku padung rup ku rumah oge moal pikeun ka poho, bibi mah nyaan. Ari tina cecek lokan. Naek neneng. Eh, eta mah duka teuing. Meuni hebat naekna teh. Kana pingping deui. Ari tina pingping. Naek, beras naek kana malungsur. Lungsur, lungsur naek, naek, naek. Tina pingping tah, neneng. Kana naon, bibi? Sok abdi mah sok lewe, sok iya sok panasaran. Tina pingping teh neneng. Nah, atuh ada celemo teh. Kana naon celemo teh? Nah, atuh ari celemo teh. Kana pepeteuyeun. Ah, si Bibi mah ari nyarios teh sok ka mana wae. Marni. Marni. Kah. Kandosan sedap ya, disaur. Mangga, mangga, neneng, mangga. Kayak orang teraskan itu terelekan. Ayo naon? Ih, kumaha tuh kalah kalau bal ngobrol. Susah tuh keselabang ngobrol gitu, mah. Atuh piragi ngobrol sakedap, senang dikarti, sono we atuh. Buah neme patepang. Sono tinggal sono, tapi ulahan pikan kapo kada jadi salaki. Ngobrol naon dia teh? Ente, biasa we. Nyarioskan soal di kampung. Tena naon. Ngan iya. Ari di dia Marni ulah disaruakeun. Harkat derajat babu teh. Teu sarua jeung harkat derajat urang. Ulah sok diberi hati sok rogoh pejit. Tapi kan sifat jalmi mah teu aya anu luhung. Ceuk saha. Lamun juragan aden kepoh di dia. Sifatna jelema anu pang agung na anu pang luhurna. Anu ngawasa ieu daerah nepikeun ka disebutkeun sarua harkat derajat jeung babu. Tidak usah. Tetiasa, Mar. Akang mah geus leuwih ti sasaha di dieu mah. Geus moal aya nu ngungkulan deui. Tanah nu beulah kidul geus dibeuli kabeh ku Akang.
tanah nu belah kaler geus dibeli eta ge nu akang. Ayeuna lajang ka pasar bari ngagaleun naon? Hei heu, poho deui. Ayeuna mere ka pasar lain. Geus we tong ditahan si Karsi. Kumarni we sorangan. Ngagaleun naon atuh artos sakieu? Yeuh. Pamalikeun peda, dua siki we tong lobat teuing. Peda dua siki. Beas 12 liter. Lajang? Daging weh 4 kilo. Lajang? Jeruk nipis 8. Lajang? Kecap 2 botol. Atas? Oh, gak sesak itulah. Ya, dah, urang ngirit aja nama. Lamun teh ngirit, urang teh bisi ngawawoy ting duit. Antukna urang mau aja di jelma benghar doi, percuma.